Raya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Wanci peuting sumanding, angin ngagelebug, hujan kawilang entakan tebeda ti anu dicicikeun ti langit we. Guluduk ngaguruh, kolenyai cileger, kilat jeung gelap ngajeleger. Kaayaan di pelemburan eueuh jalma anu ngulamprang kaluar ti jero imah. Pangeusi lembur ngagerojod tiriseun salere di jero enggona masing-masing. Di salah sahiji imah panggung aya salaki pamajikan anu ngalora keneh. Puguh karek 2 tahun ngarumah tangga. Sasat ngalaki rabi teh bujang jeung lanjang. Ngan geus 2 tahun ge acan diparengkeun boga katurunan. Ngagoler dina luhur dipan di tempat sarena duanana harita masih keneh nguntreng ngalobrol. Isukan Akang ka Jakarta deui. Wayahna edah ku Akang ditinggalkeun deui. Nyada ukur dibere pere teh ukur tilu poe balik ka lembur teh bari sabulan sakali deui. Bisi edah ke engmah. Ari peuting mah milu mondok we atuh di imah si bapa jeung emak cek Akang mah edah. Edah terus nyanggigir leungeun kencana nangkep awak salakina bari tos nyarita. Kang Uman mah bet anyar nganyari. Keung naon atuh Kang? Da salami ieu oge tara aya naon-naon. Nya ge si bapa jeung si mate kolot abdi. Tapi da ari kangaranan tos ka rumah tangga mah teh tepe kedah masakal atuh Kang. Uman ngusapan buuk edah anu jadi pamajikan anak bangun anu deudeuhna keran. Di luar hujan masih keneh can raat. Diselang ku ngoleh nyaina kilat jeung sora gelap. Uman terus nyarita deui. Maksud Akang mah ari ti beurang mah teu naon edah sosoranganan oge edah. Ngan mun repeuting cek Akang mah mending keneh milu mondok we di si bapa jeung si ema. Ngarah mun aya naon teh aya keur pakumaha-kumaha edah. Mohon Kang. Sangam abdi ge Kang Uman teu kedah salempang Kang. Moal, moal aya naon Kang. Bet salami oge apan abdi teh sorangan. Teu aya naon-naon Kang. Aman we da abdi teu keueung. Ah pokona mah Kang Uman teu kedah kaungan emutan nu sanes. Sing percanten ka abdi Kang. Ya syukur we atuh ari kitu mah edah. Memang dariku dilakonan berejeung urangna boga atawa aya kasibukan mah. Waktu sabulan teh asa nyerelek teu karasa. Edah nangkep awak salakina. Sono keneh sabenerna mah puguh dina jero waktu sabulan teh ngan saukur dibere kasempetan pikeun babarengan teh ngan saukur 2 poe. Tapi edah teu bisa majar kumaha da puguh Uman salakina teh ka Jakarta lain rek ulin tapi ngadon gawe jadi kuli bangunan. Malah tina laden teh geus ningkat di tukang ayeuna mah. Kangaranan dina poe isuk rek papisah. Teu matak aneh mun edah jeung Uman nyacapkeun rasa kasono da pugung ke pangih deui teh apan kudu nungguan sabulan deui. Dina poe isukna edah ngajanteng langtung dina bang barung ngajajapkeun Uman ku paneuteupna. Lebah pengkolan Uman nyelang ngareret kanu jadi pamajikan masih kene merhatikeun manehna. Uman ngagupaykeun leungeunna ka edah. Dibales geus kitu mah Uman neruskeun lempangna. Edah narik napas panjang bari ngagerentes dina jero hatena. Cek perasaan mah Kang Uman teh lalaki normal.
anu bisa ngalaksanakeun kawajiban kawajibanana salaku salaki mere nafkah batin. Tapi geus sataun rumah tangga met masih kana cacan aya tanda-tanda rek ngandung sigana teh. Barosa tadina mah karek sababaraha bulan oge ngarumah tangga. Sigana dide teh geus ngandeg ka kandungan. Can waktu nak merenan can dikersakeun ku pangeran sigana mah. Edah terus asup ka jero imah. Dina poe isukna edah ngahaja ulin ka imah kolotna. Kawilang salembur ngerada anggang oge jarakna. Pawanda jeung Maipih salaku kolotna edah harita ngabagiakeun anakna. Iwal ti edah anu salembur teh dalanceukna edah anu laki mah duanana oge ti sabang praka rumah tangga terus cumetep di lembur pamajikanna masing-masing. Kawilang misah lembur budang disebutkeun arang langka datang nepungan kolot tanda puguh jauh. Pak Wanda jeung Maipih kabeneran geus salse harita terus ngajakan ngobrol kanu jadi anakna. Pak Wanda harita anu cumarita. Kumaha uman geus ini teuing ka Jakarta teh Nyai? Atos tadi anjing-anjing kene oge tos angkat, Pak. Mungun da mung dipasihan dua dinten parina teh, Pak. Kadang-kadang abdi gesok karunya kalau jadi salaki tidak kedah nama tidak opat dinten istirahat di lemur teh pak. Nyakeun wae wayana we Nyai. Dari kangaranan anu digawe kana bangunan mah moal bisa perek lila. Ari lain gering mah Nyai. Komo ieu atuh ngabangun perumahan. Biasana mah nu dibere perek teh sok giliran. Anu penting mah uman kudu bisa ngajaga kasehatan we. Nu matak nu kudu dijaga teh dahareun Nyai. Ulah panu dahareun boga panyakit asan urat mah kade bejaan salaki di dinya Nyai. Kayaning toge, kangkung, engkol, jengkol, emping, terus jeroan kudu dieureunan Nyai. Ulah kawasi emak geus nyaho sok darah tinggi da kana si kopi jeung goreng asin teh. Tara kaliwat mudahar teh. Bener henteu mah. Nya atuh da nyiksa maneh ari kudu ngeureunan pangabeuki mah, Pa. Henteu kudu jadi masalah ngeunaan dahareun mah. Ieu emak mah hayang nanyakeun ka edah teh ieu nya da rajin sok ngabayangkeun emak mah. Nyai sare ngan sorangan. Keun ari teu beurang mah Nyai. Eta mun geus repeuting kumaha edah tarakeueung Nyai? Ah. Henteu mah. Mun da tos biasa sareng taya anak aya aya naon-naon deuih mah. Lain kitu Nyai, mah mah salempangna teh bisi aya jelema jahat. Upamana wae aya bangsat asup ka jero imah, terus nyaheun edah teh ngan sorangan di imah. Terus we edah teh nepikeun ka diperkosaanna. Sok rek kumaha mun nepikeun ka kitu teh? Bener henteu bapana? Ya bener Nyai. Cek bapa mah geus we ari ti peuting mah monok di dieu. Lain kuna naon milaur naon aya kamar kosong sahanteuna we ari aya tiluan mah nu jero imah. Bangsat ge mikir heula mun boga niat jahat teh. Abdi sareng Kang Uman, rumah tangga teh tos sataun langkung. Kang Uman di dalam Jakarta itu saya karena genep sasihna. Uhun emak serang bapak apan uninga di sabang perakang Uman dalam di Jakarta. Tuh teh sasasi sakali. Tak salami sasasi abdi teh apan sorangan di rompok teh. Tapi datu ayana naon pak ma. Nya eta gesok rajin ayah hari keeng mah. Tapi ah abdi memang kedah tiasa ngungkulan rasa kasihan. Malihan ayah nama tos biasa we pak. Ya ari kitu onaman teu nanaon. Oh ngan tetep we mun edah ngarasa kurang sehat sokomo mun nepikeun ka gering ceuk bapa mah gancang we nitahan tatangga sina ngabejaan ka bapa jeung ka emaknya. Nya bener Nyai, malah ari emak mah lain ukur jelema jahat anu dihariwangkeun teh. Tapi geus aya kana dua minggu meureun di lembur urang teh aya kajadian anu aneh marukan teh nya edah. Nah can nyaho kitu? Teh can mah. Nah aya kajadian aneh kumaha kitu mah? Ih aisi Nyai kieu Nyai.
waktu malam Jumaah minggu kamari. Lu ngaronda teh tiluan nyai. Tah eta anu keur ngaronda teh panggih jeung jelema nya lalaki anu ngajentul lukangan jalan lembur. Terus lantaran penasaran haita ku anu ngaronda teh disampeurkeun we ta jelema teh bari ditanya saha? Kenaon di dieu? Eta jelema anu ditanya teh ngabalikeun awakna. Lu ngaronda teh kalageuteuh langsung we balik ka lumpatan nyai. Nah, kunaon make lalumpatan sagarupa mah? Eta jelema anu ditanya teh beungeutna rata, nyai. Nya da sanajan teu beuting ge da teu poek-poek teuing, cahaya bulan lumayan caang sanajan lain purnama oge. Atuh diunggal imah apan di luar mah halurung lampu. Anu ngaronda teh geus teu terus balik deui ka posna, nyai. Terus langsung we balik ka imahna masing-masing. Soak siga nama panggih jeung jelema anu rata beungeutna. Cek jelema anu biasa mah cenah eta teh jurig nyai. Nya jurig si wajah rata disebutna teh. Kitu tah eta kajadian anu aneh teh nyai. Jadi ari keur bapa mah percaya henteu percaya kana perjurigan teh nyai. Percayana lantaran kawilang lain saurang dua urang anu boga pangalaman papanggih jeung anu sebut makhluk halus teh. Ah, ya nukung si panggih jeung kunti. Aya nukung si ningali budak hideung. Ah, pokona mah rupa-rupa pangalaman. Ari teu percaya. Nya da bapa mah nepikeun kaina oge can kungsi manggihan jeung eta nu disebut juri gitu nyai. Ulah make ngomong teu percaya sagarupa bapana. Beusi galu nangtang hayang dipanggihan ku juri geuningan bapana mah. Kudu ngarti bapana kangaranan anu kitu mah. Maehna awas ningali urang, sedengkeun urang mah molotot mata peda teu bisa ningali ka sabangsaning makhluk halus. Jadi omat ulah sompra bapana. Ceuk emak mah bisi hayoh engke teh aya anu datang nembongan. Sok mun kitu rek kumaha anjing haleupanana? Lain sompra. Atawa nangtang bapa emah mah. Teu pisan-pisan make jeung hayang atawa ngarepkeun di tembongan ku anu kitu patut. Ih, amit-amit. Angur kali itu kasabarang ka Palembang, napsi-napsi we ulah rek nembungan ka kuring. Urang masing-masing we da geus misa alam ieu. Tah jadi kitu nyai. Sajabana ti hariwang mun aya jelema jahat teh, mak mah anu leuwih hariwang mah ku anu kalitu tadi. Mun pas wansi peuting datang, pas malam Jumaah, terus ka katro kana panto, unjuk salam, sorana teh rada ngirung. Punten, punten, aya dibukakeun teh ku emak, beungeutna rata nyai, ah, geus kabayang, langsung ngalepek kapaehan emak mah nyai. Ari cek abdi mah, emak kitu di bapa, sieunting ulah urang teh ku anu kitu. Dari sakaterang abdi mah teu aya jelema anu maot diseke ku jurig mah, pa. Seueurna mah anu cilaka lantaran ku pamalas sorangan. Kapangeluhan ku rasa kasieun anu kaliwat saking disebutna oge-oge makhluk halus. Malihan saur sapuh mah apan kitu, jurig sakti setan kawasa. Tapi ari manusa mah leuwih mulia, sanes kitu, pa. Nya eta teh teori. Teorina mah kitu nyai. Tapi dina kanyataanna mah eta anu kungsi ningali jurig alias hantu apan ngajirim. Nya ngabeledeg. Ngabeledeg gitu. Malah bisa ngomong jeung si sagarupa kawas urang. Malah dulurna babatuan bapa mah waktu ulin ka situ Pagendit Garut nyai. Parang keur ngojay. Apan digulung ku jurig? Nyeta ngaranna teh jurig naon leled samak nyai. Dibawa ka jero dasar situ, apan geus teu muncul deui. Anu matak jeuk bapa ge, tipe ting mah geus welah mondok di dieu nyai. Sahanteuna ari aya di dieu mah. Teu sorangan teuing. Nya aya keur pakumaha kumaha? Bener henteu mah? Nya bener nyai, mending keneh kitu we ceuk emak mah. Edah monok we di dieu teu kudu era atawa karagok da lain di imah batur ieuh atuh. Sari di imah kolot sorangan. Ngarah tenang we atuh kanu jadi kolotna ari edah molok di dieu mah.
Ma, sarang bapak teu kedah salempang, Ma. Sanaos abdi sosoranganan. Tapi moal aya naon-naon, Pak, Ma. Sing percantan wae ka abdi. Mohon da tos sering sarang tos biasa atuh abdi dikantunkeun ku Kang Uman teh. Janten Ma sarang bapak ulah aya emutan anu sanes-sanes. Mudah-mudahan we kapayun Kang Uman oge aya parobihan. Henteu mung saukur janten kuli bangunan wungkul. Da henteu terang aya nasib jami mah, Pa. Ku bapak oge teu weleh didoakeun, Nyai. Iya lah bapak ge pugu hayang ningali atuh anu jadi anak aya dina kamajuan. Senang hati jeung pikiran, henteu kudu muluk-muluk urang mah. Boga imah gedong, boga mobil jeung boga sawah anu lega. Mun hayang dahar kariam, hayang pake karirap, hayang sare karidug, hayang init karijung, nya dari nu jadi anak senang mah kod ge milu senang. Lain kitu mah. Nya bener kitu bapana. Nu diomongkeun bieu ku bapa teh nya eta disebutna teh jalma anu beunghar. Teu kurang sandang, teu kurang pangan, teu kurang papan. Teu nyaho ari nasib jelema mah apan aya paribasa geuningan. Kuda lari dapat diburu, nasib orang mah siapa tahu, anteng tahu Sumedang, ting tahu mana. Ngan sok sanajan kitu ulah hayang beunghar tapi bari meunang munjung nyai ulah ah amit-amit mah jadi hitut-hitut acan nyai. Nah kumaha kitu ari anu beunghar munjung teh mah? Atuh da ari beunghar meunang munjung mah mah bisa dinikmati nyai sanajan loba banage atawa raja kaya. Kenapa? Aon ari kulut. Loba nyesa kitu we. Anu piharap ku urang mah nyai. Mun nya kenaon atuh beunghar oge nya mah? Ari henteu matak mangpaat keur kulawarga mah. Anu matak abdi mah henteu boleh ngadorong, masih anu sumangat Kang Uman teh. Pang-pang lama ulah duikeun ka aral atau putus asa sampai dah hirup saukur pas-pasan mah. Iya bener, kudu dibere sumangat nyai nu jadi salaki teh. Leukeunan heula we anu aya. Komo jaman kiwari. Hese duit nyai. Bari terus nyangan kesempatan atau peluang anu sejena. Nyada jalma-jalma anu ayeuna sukses jadi pengusaha teh. Sasat anu tadina geus ngalakonan rupa-rupa ning pangalaman. Anu paraid ujung puhur gitu nyai. Ngan lantaran henteu oleh sabar jeung leukeun sarta jujur. Apan akhirna mah bisa kapetik hasilna kalabuahna. Ke balik deui ka masalah hideup ye nyai. Kumaha kitu, Pak? Ceuk bapa mah geus we ti peuting mah milu mondok di dieu. Henteu, Pak ah. Wios da moal aya naon-naon nyalira oge, Pak. Satiap wengi oge aya we anu ngaronda mah. Janten aman. Kabin oge regreg, Pak. Ah, mau aya naon-naon. Pokona bapa sareng emak sing tenang we, Pak. Wanci kasolenakeun edah terus pamitan muruk balik ka imahna. Kitu jeung kitu we ti poe ka poe anu dilakukeun ku edah. Mun ti beurang sok adan ulin ka imah kolotna. Wanci pasosore balik ka imahna. Bareng jeung majuna waktu buat teu karasa. Uman geus saminggu ninggalkeun imah teh. Keur edah mah beut asa si keneh. Malam Jumat harita teh. Peuting harita di antara sora papais peuting kaya ning jangkrik cicir ciang-ciang jeung caricang ka sawar-hawar kadenge sora anjing anu babaung. Sora na ngelawung panjang mata keueung keur anu burangan. Edah anu keur ngagoleh dina luhur kasur geus rek ngalanya peureum harita edah jadi curinghak margi waktosna seep. Waktosna baraya cakra geuningan waktosna parantos tenya kapan deui cak kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu enjing urang teraskeun deui nya tah kitu atuh sementawi sim kuring doradori amit munur amit mungkur hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana per mios.